Fataubu miftahun likulli ibadatin wa asasu kullil khairi ajma'al asmala fa inim tulita bigum latin ausubatin bimat lisin patada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi belajar, ngawitan abdi sadaya belajar nabtadi'u kalawan jenengan Allah Ar-Rahmani Allah anu mapari nikmat umum, Ar-Rahimi Allah nu maparin nikmat khusus. Salajengna alhamdulillah ari jenis puji pembahasan panjangna di tengah nanya di kurungan ku musonif baca ku sorangan da geus ngarajina husorof ieu. Tosok nyapekeun geura. Alhamdulillah ari jenis puji lillahi teretang tu ka Allah. Pembagian alif lam jeung lam huruf jarna disadiakeun di tengah halaman 5. Tinggal macaan. Heuh bener Kang gampil cenah. Sok aya geura baca. Gampil dah. Wassalatu jeung ari rahmat, wassalamu jeung salam ala rasulillahi muga tercurah ka utusan Allah. Amin. Mabade asarohna halaman 8 tengahna dua jajar ti hanap eta mabadena. Inna mabadi kulli fanin asroh al-haddu wal madu thumma samroh wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u wal ismul istimdadu hukmu syah wa masailu wal ba'du bil ba'di iktafa wa man darol jami'a haza syarofa taeta pembagianana halaman salapan pahaduhu nih baca heula hayu atuh pala bade masa eutik kamari janji pannya. Jadi ngaji tauhid nanya ngaji kitab tauhid mana wae tah mah badena ieu gitu da sami mah bade nahu eta we hiji misalnya. Yang penting mah produkna anu kedaseur produsen mah hiji we. Pertama pahaduhu naon ari ta'rif had pantarif ayat 2 ayat ta'rif had ayat ta'rif rosam. Apa definisi ilmu tauhid? Pahaduhu lugotan ari ta'rif had ilmu tauhid cek lugot al ilmu bi anna syai'a wahidun halaman salapan jarang kaji tengahna nyaho bahwa sesuatu teh hiji. Setiap apa sesuatu hiji disebut naon tauhid. Sebab tauhid segata masdar tina sulasi mazid warna awal bab sani wazan fa'ala yufa'ilu taf'il wahada yuwahidu tauhidan fahuwa muwahhidun wada kamuwahhadun wahid la tuwahid wahid. Jadi ngaran tauhid cek lugot al ilmu bi anna syai'a wahidun paham tahu bahwa sesuatu itu satu. Ngan tadi maksud ya teman. Wa syar'an ari ta'rif tauhid munggu syara bi maknal panil mudawwani kalawan makna fan nu dibukukeun. Ilmun yubhatsu fihi an isbatil aqaidi diniyati al muktasabi min adillatihal yakiniyati. Eta tatarikna. Apa definisi ilmu tauhid? Berebet dibaca teu katalar. Ari ngaran ilmu tauhid menurut syara ilmun suatu ilmu yubhasu nu dibahas
fihi dina ilmu tersebut an isbatil aqaidid diniyati netepkeun pirang-pirang akidah nu bangsa agama. Jadi ngaran tauhid cek saramah ilmu anu fungsina membahas dan menetapkan akidah-akidah Islam. Ngan ya ilmu bukan hasil gratis, tapi al-muktasabi min adillati hal yakiniyah, menang nyandak, menang ngahasilkeun buah daripada sebuah proses dalil-dalil nu bangsa yakin. Jadi tauhid mah kudu yakin atuh. Teu meunang aya tauhid ijtihad teu meunang. Ari pangeran sabari menurut ijtihad abdi mah hiji teu meunang eta teh yakin eta. Kudu yakin. Eta lamun bimanapan mudawan. Kadua, wa bi ghairi maknal panil mudawani jeung ta'rif tauhid mungguh sara lamun mudag lain makna pan nu dibukukeun ifradul ma'budi bil ibadati ma'ati kodi wahdatihi datan wasifatin wa af'alan. Jadi definisi tauhid lamun ningali panu teu dibukukeun mah ifradul ma'budi mengesakeun nu diibadahan, mengesakeun nu diibadahan ma'ati kodi wahdatihi sarta nekadkeun tunggalna ma'bud. Datan datna hiji wasifatin sifatna hiji wa afalan jeung pada malana hiji teh bisa kitu naripanana tauhid gini teh pokona mah abdi beribadah hanya kepada Allah, abdi mencari ilmu hanya mencari ridho Allah, abdi berpuasa Ramadan hanya mencari ridho Allah. Ta eta geus tauhid jalmi wakila. Cekawal kadua isbatu datin goiri mustabihatin liddawat mangga eta netepkeun dat bari teu sarupa jeung dat sejen mangga kitu naripanana. Netepkeun dat Allah nu teu sarupa jeung dat sejen disebutna walam yakullahu kufuwan ahad nya. Atawa aina wala mu'attalatin aina anis sifat hiji tah. Jadi ta'rif had ilmu tauhid tiasa ilmun yubhasu fihi an isbatil aqaidi diniyatil muktasabi min adilatihal yakiniyah bisa na'rifan di ifradul ma'budi bil ibadati ma'ati qadi wahdati hidatan wasifatin wafalan mangga. Kadua maudu objek luang lingkup nurek dibahas, target inti sasaran utama. Wa mauduhu jeung ari objek ilmu tauhid datullahi wa datu rusulihi min haitsu ma yajibu wa ma yastahilu wa ma yajuzu wal mumkinu min haitsu innahu yustadalu bihi ala wujudi sonihi wasamiyatu min haitsu tiqodiha mangga. Naon mauduna ilmu tauhid datullahi nurek dibahas adalah dat Gusti Allah. Itu ngabahas dat saja tauhid dat Allah we. Kadua wadatu rusulihi jeung dat pirang-pirang utusan Allah itu maudu tauhid. Min hayasuma yajibu wa ma yastahilu wa ma. Jadi nurek dibahas lain datang nurek bahas mah sifat nu wajib di Allah, sifat nu mustahil di Allah, sifat nu menang di Allah, sifat nu wajib di Rasul, sifat nu mustahil di Rasul, sifat nu menang di Rasul. Oge wal mumkinu mauduna teh ngabahas naon? Mungkin nya. Mungkin. Min haitsu innahu yustadalu bih ala wujudi sonihi nurek dibahas na mungkin kitu sote mungkin dibahas teh rek dipake ngadalilan wujud sonina, wujud pencipta mungkin. Salajengna wasamrotuhu naon ari buahna ilmu tauhid goyahna
faidahna, apa kegunaan dan fungsi ilmu tauhid. Wa samratuhu ma'rifatu sifatillahi wa rusulihi bil barohinil qat'iyati wal fauzu bisa'adatil abadiyah. Buahna ngaji tauhid to hiji nganyahokeun sifat-sifat Gusti, itu target. Jadi buahna ngaji tauhid teh nganyahokeun sifat Allah. Kadua warusulihi nganyahokeun sifat pirang-pirang Rasul Allah. Bari nganyahokeun ge lain euceuk neng bil barohinil qat'iyah, tahu sifat Allah, tahu sifat Rasul dengan dalil yang pasti. Terus target kedua wasamratuhna teh wal fauzu bisa'adatil abadiyah, buahna faidah kegunaan ngaji tauhid teh hayang mencapai kebahagiaan yang abadi. Jadi nu ngaji tauhid mah bagian bakal langgeng, amin. Rumah tanggana langgeng can cerai mah. Terus kautamaanana wa fadluhu annahu asyraful ulumi likaunihi muta'alliqan bidatillahi ta'ala wadati rusulihi wa ma yatsba'u dalik. Naon kautamaan ilmu tauhid? Annahu asyraful ulum, tauhid teh ilmu yang paling mulia. Kita buktikan nih baju terang doma teh aja terang doma mirip teh mana guru Ganesha mana teh jangan yang buat terang doma teh kuningannya. Kenapa binatang tersebut dikatakan domba, ente juen, ente teddy gitu kan. Binatang tersebut dikatakan domba karena dari mulai bulu, kulit, daging, kepala, ekor, kaki semua nempel karena tulang. Terus coba ieu domba pencit, huluna pisahkeun, sukuna pisahkeun, kulit daging pisahkeun, disebut domba teu? Henteu. Huluna pisahkeun disebutna kepala domba. Kakina dipisahkeun disebutna kaki domba. Pisahkeun kulitna jadi kulit domba. Pisahkeun buluna bulu domba. Dagingna pisahkeun daging domba. Karos ibadah urang ditarima sote, pengabdian urang ditarima sote lamun ayat tauhidan tulang teh. Lamun ibadah tauhidan disebut nate bangke salat, bangke puasa, bangke ngaji, bangke sedekah harti teh. Tah kitu apa luhur teh nyurahna teh harti. Oh iya iya kemana we atuh? Iya iya. Jadi tauhid teh asyraful ulum, pang mulia na ilmu. Entak anu ngaji tauhid mah pasti hilupna marulya. Pasti neng pasti. Kenapa ilmu tauhid disebut asyraful ulum? Likaunihi muta'alliqan bidatillahi ta'ala, karena ilmu tauhid pakuat pakaitna hubunganna dengan dat Gusti Allah, wadati rasulihi jeung hubungan dat Rasul Allah, wa ma yatsba'u dalik jeung anu ngadukung kana datullah jeung dat Rasul. Itu hebat. Terus nisbatna pancakaki, lamun ayeuna pancakaki ilmu tauhid dengan ilmu sanes, wa nisbatuhu annahu aslul ulumi wa ma siwahu parun anhu. Wa nisbatuhu jeung ari nisbatna tauhid, pancakaki ilmu tauhid, annahu aslul ulumi, tauhid itu sumberna ilmu, tauhid itu biangna ilmu, tauhid itu kotakna ilmu, gudang ilmu, terminal ilmu. Tauhid kumaha ilmu sajian?
wa ma siwahu par'un anhu, luar daripada tauhid itu cabang daripada tauhid. Fikih cabang, tasawuf cabang, kabeh cabang. Maksudnya sumber ilmu adalah tauhid. Tinggal ikang je Rasul. Di Mekah seberapa tahun? 13. Di Madinah 10. Kenapa di Mekah 13 tahun? Meluruskan akidah. Itu gampang. Di Madinah Nabi menata ibadah. Gitu. Mentak berat ngaji tauhid. Kitab nu gede di tauhid mah. Laletik aripis gitu kieu geura. Tapi nyeureun gitu nya. Di mana odeng badag. Muningna nu gede. Can mangi kitab tauhid teh 16 jilid. Leutik tauhid mah. Tapi kecil-kecil cabe rawit. Mun Faiz biar kecil buruk. Ku geget ka Jang Faiz. Ih leutik-leutik ya. Pas acara muludan di bumina akang nu ngaosna ceramahna gagah eta. Di kobong nama teu kaciri teu nyirikeun. Siga teu bisa ngaji ai pas tampil teh heueuh mogok. Nya neng. Jadi alhamdulillah tahun ayeuna urang bisa mempelajari aslul ulum, sumber ilmu. Salajengna siapa peletak batu pertama ilmu tauhid? Wawadi'uhu, jeung ari peletak batu pertama ilmu tauhid adalah Abul Hasanil Asy'ari, Imam Abul Hasan Al Asy'ari. Oge wa mutabi'uhu, jeung pirang-pirang pengikut Abul Hasan Al Asy'ari hiji tah. Kadua wa Abu Mansurinil Maturidiyu, kadua Abu Mansur al. Jadi peletak batu pertama ilmu tauhid dua orang. Pertama Abul Hasan Al Asy'ari, kedua Abu Mansur Al Maturidi. Tauhid anu kurang dicepeng nepi ka ayeuna warisan ti ibu rama urang, warisan ti nenek moyang urang, warisan ti eta tauhid eta. Urang teh kadinya gitu. Jadi tarus ge. Ujang Ahlussunnah wal Jamaah mun sok geura kuliah ka mana? Ka Mesir, ka Al Azhar. Heuh teu bermadhab tah balik deui geura. Cobaan isukan ini make motor. Kamu Ahlussunnah wal Jamaah? Ya. Ahlussunnah wal Jamaah pegangannya ada berapa? 4 Pak. Pertama Al-Quran, 2 Sunnah, 3 ijma ulama, 4 kias. Siapa ulama di bidang tauhid? Nah iya, jauh kurang teh. Hiji Abul Hasan Al Asy'ari, kedua Abu Mansur Al Maturidi. Siapa imam kamu dari bidang tasawuf? Imam Junaidil Baghdadi. Siapa imam kamu di bidang fikih? Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris, jeung Ahmad bin Hambal. Siapa imam kamu di bidang hadis? Bukhari dan tak kudu bisa kitu. Eta karek Ahlussunnah wal Jamaah. Teu kitu mah Ahlussunnah marancatan anu kamari teh. Ngaku Ahlussunnah ditanya imam ngahuleng. Kamu Ahlussunnah? Iya. Siapa imam kamu di bidang tasawuf? Itu Pak, Imam Mas Arifin. Salah tah. Penyanyi dangdut eta. Wa mutabi'uh di yang pengikut Abu Mansur Al Maturidi, kada apalnya. Nah jadi nu diawas ku urang timulai Tijan, Sanusi, Fathul Majid, ke kana Kifayatul Awam, teras ayeuna kana Johar Tauhid, kana Hudhudi, kana Ummul Barohin, kabeh imam nama eta. Wadi nama peletak batu pertama. Teras apa namanya? Karena tak kenal maka tak naon. Tak sayang maka tebogoh. Doh di mana ulin tak cinta. Wasmuhu jeung ari jenenganna ilmu teh ilmu tauhidi, ilmu tauhid atawa ilmu kalam jadi padede nya tuh neng penting aya aya mekanik Suzuki itu hadir yang ngaji tauhid teh yang ngaji mesin nya. Jadi ieu ilmu teh namina dua, bari nyebat ilmu tauhid mangga, bari nyebut ilmu kalam mangga. Dua lagi bener. Terus pengambilan ieu ilmu ti mana? Kada jelaskan sumberna ti mana. Wastimdaduhu jeung ari pengambilan ilmu tauhid minal adillati tina pirang-pirang dalil al aqliyati nu bangsa akal
wan naqliyati jeung bangsa nukil. Tetap dina tauhid dua dalilna, dalil akli maka cek akal kieu, dalil nakli cek urang jeung sunnah. Itu dalilna. Teras kumaha hukumna ngaji tauhid? Wa hukmu syari'i bihi al wujubul ainiyu ala kulli mukallafin min dzakarin wa unsan. Hukumna ngaji tauhid fardu ain. Jadi ngaji tauhid teh lain fardu kifayah, fardu ain. Fardu ain teh hitab Allah nu teu bisa diwakilkeun. Nuju kaungal hulu notok kaungal babatok teh. Salat 5 waktu fardu ain, puasa Ramadan fardu ain, ngaji tauhid ge fardu ain. Teu bisa hatur nuhunnya abdi geus diwakilan tauhid teu bisa, bukan fardu kifayah. Mentak bagia nu ngilu ngaji cek pajuan teh paingan ti imah yang ngaji ayeuna cenah. Bari teu tanggal hiji oge. Jadi orang berjamaah gak ya masbok nya aya pasaran ke masbok gitu ya. Fardu ain nya rek pameget rek istri ngaran-ngaran geus baleg berakal fardu ain ngaji tauhid. Res teh dina Jubading pernah dibaca kamari sorry Ibnu Ruslan awalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistikon eta dalilna. Awalu wajibin anu kada diterapkan pertama adalah tauhid ka budak oge. Ya akang lamun sok ngalatih azga Tuhanmu siapa? Allah Pak. Nabimu siapa? Muhammad. Agamamu apa? Islam. Ya, sholat yuk, gak mau. Ya. Aduh, ampun. Dasar budak. Mun bahasa Sunda teu ngartieun budak eta mana yang bingung urang mah. Diajak ngomong bahasa Sunda teu ngartieun itu bahasa apa, Pak? Mun ajak ngobrol bahasa Inggris, bahasa Korea, karah kesepuan bisa eun. Bapak nama teh bisa tuh tah. Ting budak eta mah. Jangan nanti diasuhna ku eta tah. Ku seseorang yang merasa dan dirasa. Nada teh. Apa teh neng? Kenela teh ulan apalan. Nah intinya ya Allah. Ini tah. Ngerti ya berarti. Nah gitu. Ajak ka situ gunung nih aya jembatan gayor teh nya panasaran. Nyupir sorangan tiluan jeung eteh jeung azga untuk opatan yang daeuh deui mapah jeung azga teh dari teh aya urang mana eta wisatawan ngobrol bahasa Inggris gitu. Baru azga mah miluan ya urang mah cicing teh ngarti urang mah apalagi bahasa Arab saeutik anta anti baladukan celana ganti labanaonan batur keur ngomong bahasa Inggris teh baru nyampeurkeun azga miluan atuh eta nu ngomong bahasa Inggris jadi roba bahasa Indonesia ganti aja karena ketahuan elehna salah nah gitu. Baheula kan aya Om Budi di dianya komisaris perusahaan pupuk ngobrol bahasa Inggris tadi salahkeun ku azga Om bukan kan tapi ken aduh cek udah teh saya sarjana era eta budak can bapana eta di Madinah oge batur ngomong bahasa Arab neng akang mah maca hadis we derek-derek jeung eteh nya keur eta keur balanya batur ngomong bahasa Arab mah gancang sia tempat kan plus mampus nya urang maca hadis pada sarua Arab pas maca hadis tuluy disusunkeun jeung Quran langsung nyorowok hada syekh nah nyebut syekh ka aing kitu teh jangwatan aing mah nyampurkeun eta tukang dagang kabeh urang teh ditangkup ya di eta di pangku eta camerut tong curiga cenah teh bogoh cenah dan normal eta pipi getek diciuman ku janggot hareuras Allah janggot paheuli jeung sapu inyuk hayo we diciuman Arab Mbak Aceng sakeserian mah jeung Pak Haji Dedi
Da kitu tong ele ja. Batul bahasa Inggris urang herab ja. Langsung kalau mau beneran Umar pun biamalin manawin. Ngomong naon teh? Deket ngarti nu sia. Gampang. Nah, gitu. Ngaran-ngaran ngaji munadoroh tarang ngomong keur menang mah. Jadi hukumna ngaji tauhidnya fardu ain. Alhamdulillah orang bisa ngaji penting enak. Daripada dia teu ditugaskeun ngarti, teu ditugaskeun tiasa, tapi ngajina. Salajengna masalahna naon wae? Wa masailuhu qadayahul bahisatu anil wajibati wal jaizati wal mustahilat. Masalah-masalah nurek dibahas dina tauhid adalah qadiyah, hukum-hukum nu mengkoreksi, membahas, menjelaskan sifat wajib, sifat wenang, sifat mustahil. Jadi luang lingkup nurek dibahas adalah qadiyah-qadiyah, patokan-patokan nu berkaitan jeung al wajibat, al jaizat, al mustahilat. Sakitu mah jauh. Iklam kakarak we beresnya maunya sakitu we tangkin naos kitab tauhid naon we ieu we entos mabadena sakitu beres. Jadi sekali mendayung 230 terlampaui iklam kudu nyaho anjeun annal hukmal aqliya yan hasiru fi thalathati aqsamin. Saur musonib, ketahuilah sesungguhnya hukum bangsa akal secara singkat ayat 3 bagian. Jadi hukum akli ayat 3 bagian. Hukum akli ayat 3 bagian. Hiji al wujubu, kadua wal istihalatu, katilu wal jawazu. Jadi aya hukum akli anu wajib, aya hukum akli anu mustahil, aya hukum akli anu wenang. Tilu. Dalam pengenan yang bahasana aya wajib akli, aya mustahil akli, aya wenang akli tak gitu. Jadi tilu. Jadi talarwa kitabna iklam annal hukmal akliyah tak gitu. Yan hasir tak gitu baca. Fi salasati aksamin al wujubu wal istihalatu wal jawaju supe katalar ugagah mun aya santia katalar Sanusi wah pokona langsung urang dijodohkeun jeung ajingan geledegan anu mukimna di leuweung teh nya nya geledegan mah leuweung di mana-mana kitu nih salajengna naon nu disebut wajib akli Sadmul Ustaz Mitsubishi pal wajibu mala yutasawwaru pil akli adamu. Yang disebut wajib akli adalah sesuatu anu teu kaharti ku akal eueuhna. Jadi ngaran wajib akli teh sesuatu ku akal teu kaharti lamun naon? Lamun eueuh. Jadi ngaran wajib akli sesuatu nu teu kaharti ku akal lamun nyebutkeun eueuh. Kudu aya we. Disebutna wajib naon tah? Wajib akli teu kaharti ku akal lamun eueuh. Berarti kudu aya. Mana contohna dat Allah. Dat Allah disebutna wajib akli teu kaharti ku akal dat Allah eueuh. Itu wajib akli. Jadi ngaran wajib akli teh pal wajibu mala yutasawwaru pil akli adamuhu. Teu sakitu neng geunahna arifan ge sederhana. Kadua wal mustahilu mala yutasawwaru pil akli wujuduhu. Apa yang disebut mustahil akli? Yang disebut mustahil akli adalah sesuatu nu teu kaharti ku akal ayana. Mana Allah mustahil gaduh anak. Nah, Allah mustahil gaduh bojo. Teu kaharti ku akal lamun Allah gaduh naon? Bojo. Disebutna wal mustahilu mala yutasawwaru pil akli wujuduhu. Ngaran mustahil akli teu kaharti ku akal bila mana aya. Eueuh we ya.
Dua teh. Katilu. Wal jaizu ma yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Apa yang disebut wenang akli. Wenang akli mah kieu, sesuatu anu ku akal kaharti aya jeung eueuhna. Aya kaharti eueuh kanaon? Kaharti seperti mana? Makhluk. Makhluk mah disebut aya kaharti, disebut eueuh kaharti, dangar wenang begitu. Genahnya pondok naripan genah. Salah jeung na. Tah ieu wajib bisa nih. Wa yajibu ala kulli mukallaf. Ieu mah bere hanting musannif teh. Jadi saraan jeung aklana di bawah aja. Bager teuing disebutna teh. Benar ulah da potong make saraan cenah mikir we kayaknya beda. Yajibu ala kulli mukallafin wa yajibu ala kulli mukallafin sar'an. Wajib syar'i. Ai wajib syar'i teh lamun teu nyaho dosa. Atau wajib nu ngaranna syar'i. Wajib syar'i ka setiap jalma mukallaf aya ripa ma yajibu fi haqqi maulana jalla wa azza wa ma yastahilu wa ma yajuzu. Setiap jalma mukallaf padede wajib nyaho kana sifat nu wajib di Allah, kana sifat nu mustahil di Allah, kana sifat nu wenang di Allah. Lamun aya jalma muslim baleg berakal teu nyaho sifat nu wajib di Allah, teu nyaho sifat nu mustahil di Allah, teu nyaho sifat nu wenang di Allah, maka dosa. Nomor gina wajib syar'i nyahona. Wa kada yajibu alaihi ayyarifa. Tong kali contohan di mana aya contoh di hareup sanusi mah. Wa kada yajibu alaihi ayyarifa misla dalik fi haqqir rusuli alaihi wassalatu wassalam. Salajengna kadua wajib syar'i ka setiap jalma mukallaf nganyahokeun sifat nu wajib di rusul, sifat nu mustahil di rusul, sifat nu wenang di rusul. Nyaho karena sifat nu salapan eta aman, teu nyaho dosa. Asalna wajib syar'i. Sifat nu wajib di rusul sabariji hulang huleung can aman tamawat isukan. Wajib di sifat nu wajib di Allah sabariji 20. Naon hiji-hijina jud kidam baqo mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyat qudrat dan seterusnya. Sifat nu di Allah sabariji 20. Adam hudus panam masatu ihtiyat ta'anud ajis sukar wa jahlul mautun sama ummi sama kama 20. Pedangna hiji pi'lu kulli munatarku 40 hiji beres tah. Mawat jongjon can sapotong deui. Sifat wajib rasul sabariji opat siddiq amanah tabligh patonah mustahilna opat kidib kitman hianat kitman biladah. Benangna hiji al-adu basyariyah 50 beres mawat isukan aman. Cek mun karawan akhir teh akidah 50 keluar kepala Pak masuk surga genna eta bisa kitu jeung mun karawan akhir teh. Ces percaya mas oh intinya lamun salah dah memang akang can ka ditu hampura yang bener kang ning teh dikitukeun kumun karawan akhir ada teu badami urang na ge teu boga kontakna gampang banget ngan mau jauh ti gitulah teu ngaji tauhid atuh teu apal nu gaib salajengna sabaraha hiji ari sifat nu wajib ka Allah famimma yajibu limaulana jalla wa azza ishruna sifatan. Sifat nu wajib ke Allah adalah 20. Nu kemarin jadi mana? Oh eta misa. Aduh. Dasar bagaikan pinang ditampol dua. Tong juga nanti tong dukut. Beri itu. Ya Allah. Tak bener jangan gitu. Ulah sok babarengan wae. Saya pa jauh gitu. Ngan anu kemarin mah dari riet kabeh ban. Gering hiji gering kabeh lapar dua anak kompo gitu. Jadi
hiji sifat nu wajib ka Allah aya dua. Hiji wahia al wujudu wal kidamu wal baqau wa mukhalafatuhu ta'ala lil hawaditsi wa qiyamuhu ta'ala binafsihi. Hiji wujud, dua kidam, tilu baqo, opat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits, lima qiyamuhu binafsi. Qiyamu binafsi itu dijelaskan ada panjang di dia. Aila yabtakiru ila mahalin wala mukhasisin. Allah teu butuh kana zat, Allah teu butuh kanu ngawujudkeun. Berdiri sendiri. Terus wal wahdaniyatu sifat naon? Wahdaniyat teh kieu neng. Aila sania lahu pidatihi wala pisifatihi wala piapalihi. Dat Allah tidak dua, apalagi tiga. Sifat Allah tidak dua, apalagi tiga. Padamalan Allah tidak dua, apalagi tiga. Itu kata wahdaniyat. Jadi jumlahnya sabariji di bejaan tong dihitung pahadis itu sifatin pokoknya mah tadi beda genap wujud idam bako muhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahda niat tak genap dari geus menyentuh homsun tuh genap sifat. Al ula nafsiyatun, sifat nu pertama dinamian istilah tauhid adalah sifat nafsiyah. Apa yang dimaksud sifat nafsiyah, Cep? Wahia al wujudu. Nah kasep wujudnya disebutnya sifat nanjul, sifat nafsiyah, namina istilahna ya. Terus wal khomsatu ba'daha salabiyatun, nu lima deui disebutna sifat naon? Salabiyah. Ai salabiyah teh sifat anu fungsina meniadakan hal-hal yang tidak layak kepada Allah. Itu salabiyah. Entar di akhir dua nih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Eta salabiyah. Maha suci Allah tina tuduhan-tuduhan orang musyrik yang tidak layak. Bisa kan? Bisanya. Berarti nu genap dibagi dua, nu hiji nafsiyah, lima deui salabiyah. Karaknya bata nih mancan nyurah encan. Tenang bae, tenang lah. Summa yajibu lahu ta'ala sab'u sifatin. Lajeng wajib deui ka Allah 7 naon? 7 sifat. Nu 7 eta tu sama sifatil ma'ani, dinamina sifat naon? Ma'ani. Ma'ani mah tidinya we. Wahia al qudratu wal iradatu, terus wal ilmu, terus wal naon? Aku serangan terus. Tepika naon we? Tepika kalam. Berarti saya sana 7 di sifat naon teh? Sifat ma'ani. Nah, ieu mah geunaheun langsung diberi gambarannya, bere jeung natijan. Sifat ma'ani wahiyal qudratu wal iradat. Kudrot disebutna sifat ma'ani, iradat disebutna sifat. Nah, ieu dua sifat al muta'alliqoni bi jami'il mumkinat. Kudrot jeung iradat ta'alluqna kana mumkinat. Nah, ari ta'alluq sifat kudrot sabariji? Kodenya. Nah, 7 jago tuh. Tok poho deui. Ko di kaneronan ilmu teh cenah. Pokona ta'alluq kudrot ai ta'alluq iradat ta'alluq naon sifatna? Ari ta'alluq kudrot disebut ta'alluq naon? Ta'alluq ijad wal ina. Ari iradat ta'alluq taksis ngases eta ya. Ingat kene. Mamanya ada kerak kamari nanya. Tah, ieu tah yang nyurah al muta'alliqon itu. Jadi kitab jeung kitab sering bantu kan. Oh nasanusi redaksina kieu simple nanti tijan kieu. Entak ku akan diheulakeun tengahna jadi wawasan gitu. Jadi begitu mangi sanusi teh wah ulina galengan gampang kamari mah 3 jebur cenah hanyat-hanyat kana sarah disebutna. Salajengna sifat ma'ani nomor katilu wal ilmu, sifat ilmu. Jadi sifat ilmu teh kasep disebatna sifat ma'ani. Sifat ma'ani ta'alluqna al muta'alliqu bi jami'il wajibati wal jaizati wal mustahilat. Sifat ilmu ta'alluqna kana tilu wajibat, jaizat, mustahilat.
Dat Allah kauninga ku Gusti Allah. Nu wenang kauninga ku Gusti Allah. Nu mustahil kauninga ku Gusti. Sebab ta'alluqna sifat ilmu kana 3 poin, kana 3 rupa. Wajibat, jaizat, mustahil. Ari ta'alluq sifat ilmu disebutna ta'alluq naon? Kumaha jadi kiai teh. Ari ta'alluq sifat ilmu kembar disebutna ta'alluq naon? Pik. Ta'alluqna tan biji kodim lain. Si Faiz lah pasti bisa. Ta'alluq sifat ilmu disebut ta'alluq naon? Hariri. Neng. Inkisab 100. Inkisab ada inkisab teh lamun rok mah nyingsat. Aduh. Sekan ta'alluq inkisab disebut ta'alluq inkisab teh tidak ada makhluk sekecil dan sebesar apapun yang bisa bersembunyi dari ilmu Allah. Kabeh kapantau sadaya. Tong hari geuning urang nu badag ku kahayang jeung dosa. Sirem letik anu hideung, lempang luhur batu anu hideung, bari poek mongkleng buta getolan, karayapna ku Allah kauninga. Itu sifat ilmu. Kumaha badag ieu magarek nyumput. Gegil seutik. Menang jang. Inkisab kada hilapnya. Haja. Salajengna sifat ma'ani nomor ka 4. Wal hayatu adalah sifat hayat. Jadi hayate disebutna sifat ma'ani. Wahia la tata'allaku bisyai'in. Sifat hayat tidak mempunyai ta'alluq. Sifat hayat tidak ada operasi. Sifat hayat tidak ada kaitan. Kenapa? Karena hidup Allah bukan dengan ruh. Hirupna Allah mah kudatna Gusti. Sebab lamun hirup kuruh pasti suatu saat akan mengalami daikotul mentak. Bisa nanya santriat ari ta'alluq sifat hayat sabariji. Lamun teu ngaji bingung. Amun telapat mah 3 Pak kepret kadinya. Sifat hayat mah teu gaduh naon gitu. Teu gaduh ta'alluq. Atuh ta'alluq mah kana hirup Allah aya permasalahan kana. Salajengna sifat ma'ani teh wasam wal basor. Sama dan basor itu disebutna sifat ma'ani. Ari ta'alluq sama jeung basor ka mana? Perkara gaduh deui mah. Al muta'alliqani bi jami'il maujudat. Sifat sama jeung basor ta'alluqna kana sakabeh maujudat. Jadi kieu sadayana makhluk padede sadayana makhluk di kuping ku Allah, ka kuping ku Allah. Sadayana makhluk katingali ka Allah. Jadi umat Islam anu geus kuat tauhidna tidak berani mengkhianati Allah karena tidak bisa bersembunyi. Mangga ek nyumput di mana sudah? Abdi mah arek dina guha sorangan. Guhana teh saha? Baheula nih aya ajengan kolotnya, kolot ilmuna, kolot umurna segala asake pokona. Teka beureum kopiah. Ya teh. Ya. Awas ya nanya. Cek ajengan teh arek ngetes tauhid santrina. Santri-santriku tercinta, hadiah. Nun mama mangga. Aya nu kopiahna normal, santrian teh. Anu kopiahna jiga bulu careuh nya arupa-rupa we anu belang siga zebra nya aya nya tenangeng nya anu bulu jiga pentul kok arupa-rupa we kopiahna anu carang siga panati ngayak burayak arupa aya pikir saeunaon mama nyuhunkeun ka aranjeun kabeh ku sabab arek peringatan Isra Mi'raj pang mencitkeun hayang. Wah gampil mama, iya mah biasanya ge hayang mama ge ku abdi dipencit. Nah gitu pan, lauk ge ku abdi di Allah tenang we. Ayeuna ieu santri di pasihan hayam hiji ewang, peso hiji. Teras kumaha mama? Pencit di tempat nu eueuh nu apaleun. Siap. Ber. Anu lumpat kana gawir, culang cileung, gesret. Ngajo kana jungkrang, culang cileung, gesret.
suka kamar naik kana palapon gesret nya kabeh nu genepan beres tah tugas sudah selesai mama pasti bungaheun nganu hiji tah jadi kana jungkrang rek mencit teu tulus sup kana liang rek mencit teu tulus sup kana guha teu tulus di mana tempat teu tulus ayeuna balik deui kumaha anak-anakku tercinta sudah mama tugas sudah dilaksanakan cek nu genep tingali abdi sampurna mucit ge hulkum jeung mari pegat kabeh berikut wadijen oh cek mama syukur beseretan sakaliannya teureui atah-atah ekor jeung teh nu hiji bari pucat wajahna ujang atos teu sangga mama kunaon ieu teh abdi rek mencit di mana wae cek mama ulah anu nyahueun da tetep mama anu nyahueun Gusti Allah nah iya santri dewek cenah itu ja pada tan lulus mah hiji kitu pajuan ka teh fisika we diuruskeun tak kitu kesantri di dia gitu sami da neng ya dia kedap enon akang datang teh sopeun atuh di piwarang meser sok jang tuang geus lapar datang teh atahan atuh olahkeun akang ieu sopeun teh astagfirullah tarang ngamuk leres ka supir-supir ka bawa error kus meser sampurna mil hiji magnum 2 kopi we 10 mohon Kang jadi datang teh tibalik atuh sampurna mil jadi 2 ya geuning lepat pan tadi cenah sampurna mil 2 magnum hiji maneh mah sampurna mil hiji magnum 2 nyengir deui astagfirullah eta ceuli variasi unggul kalau baik bukan mau disebutkan amin namanya nan salah we ya Allah ya Rabbana jangan panganukeun datang teh elenge ceuk teh piwarang meser ieu nya henteu cenah ning eta cenah ceulina we cenah jadi ari taat diheulakeun ari fokus dipaneurikeun jadi gagal fokus manya teh meuli sop jadi sopeun iradaangna urang nah gitu anu rumah sama nyengir beri tunggul kena lah jangnya teruskan jang aduh nyata sayang seri nyata kena salah jengna dah gitu kita kesantria taranita kang dah sok salah ban mega pang ngepelkeun salah karena ngumah piring hayang sok hayang seri jeung da jarang titah-titahnya salah jeung na akang teh pan kudu disiplin waktu ti baheula kang wal asri innal insana lafi khus tinggalin tafsir al jawahir karangan Syekh Tantawi al Jauhari juz ke-25 ceramah we jangan berangkat tabuh 5 mun Kang jam 5 geus leuwih 5 can aya ini tak Kang mah sorangan nyetir sorangan nah sebabna ieu dikobongkeun geus disiplin ini tinggal sarusuh ku jamaah ku paep we ngaji ka waluran jalan geopark yang urang ngaos tabusa anu mangakang eueuh keneh wae leos sorangan pas balik kempes bante aduh kumaha ganti bante bisa hadeuna aya sapaan aya jamaah nu turkeun duaan syukur we hitung-hitung mayar daang ganti ban jadi oh namanya oge datang di suguhan teu ngaji mah ya Allah ya Rabbana dalam naang pesana wa ilam takbir lana rahman khosirin salajengna kasep nu terakhir sifat ma'ani teh wal kalamu sifat naon apal-apal eta tuladang pasaran teh kasep ieu teh ilmu anu geus katoler-toler ayeuna teh mentak upama umat Islam geus api lain kana tauhid siap-siap ruksak hidup ruksak kehidupan mangga buktos aneh atuh ari make motor ngahantem geura kenapa ngebual ge motor saya mah hade tinggal di jalan teh ngebual suruh nabaseuh jang
guring seher beunang meni atoh nya angkot ngebul oge kunaonnya itu usaha hese jalan itu tauhidna omekeun loncer eta baud lain motor teh nu abdi mah dioporkeun teh teuas jiga teh ieu rada takabur lain takabur oli geus goreng kanyahoan kan ku tauhid mah ieu mah lamun motor bermasalah dina starter dina lain body nu kudu diganti mesin anu kudu dibuka nya lamun sagala ringsak sagala gagal program gagal tauhid omekeun tinggal na Al-Baqarah ya ayyuhan nasu budu tafsir Jalalain tingali ya ayyuhan nasu budu ayya ayyuhan nasu wahidu ai sifat kalam alladzi laisa biharfin wala sautin kalam Allah mah teu aya suara teu aya huruf teu aya naon teu aya suara teu suara kadenya sifat kalam Allah mah teu aya huruf teu aya surat teu aya surat teu aya i'rab teu aya mabni dan seterusnya. Jadi kadejang sifat kalam Allah bukan Quran kade. Kalam Allah bukan Quran. Da sifat kalam mah sifatun alamu cek tijan mah sifatun wujudiyatun qadimatun qaimatun bidati ta'ala laisa biharfin wala sautin wala binain wala i'rabin sanes Quran mah sanes sifat kalam tapi kalamullah lamun dina tijan mah Quran 30 juz mah sebahagian dari makna kalam qadim disebut madlul tulisan tijan nama madlul wa yata'allaqu bima yata'allaqu bihil ilmi minal muta'alliqat bisi taros ari ta'aluk sifat kalam saberiji ta'aluk sifat kalama sami jeung ta'aluk sifat ilmu tinggal gitu ari sifat ilmu ta'aluk saberiji tadi ta'aluk kana tilu al wajibat wal mustahilat wal nah sifat kalam ge sami ta'alukna kana wajibat mustahilat jaizat coba bahasa kitabna wa yata'allaqu bima yata'allaqu bihil ilmu minal muta'alliqat beres tah salajengna summa sabu sifatin tu sama sifatin maknawiyatan salajengna beres sifat ma'ani nu 7 ayeuna terakhir aya di namian 7 sifat namanya sifat naon ma'nawiyah tuh kan hitung weh 20 dibagi 4 nafsiyah salabiyah ma'ani ma'nawiyah tinggal sakitu eces kena naon ari ngaran sifat ma'nawiyah wahia mulazimatun lisab'il ula sifat maknawiyah mah sifat anu mulazamah kanu 7 jadi sifat maknawiyah adalah pengembangan daripada sifat ma'ani tadi kita ngomongna pengembangan lah bahasa urang nyieun jadi sifat maknawiyah mah pengembangan sifat ma'ani wahia kaunuhu ta'ala qadiron muridan aliman hayyan samian basiron eta disebut nama ma'nawiyah kadejang tah kaunuhu qadiron ngamulazamah kana kudrot kaunuhu muridan ngamulazamah kana iradat kaunuhu aliman ngamulazamah kana ilmu kaunuhu hayyan ngamulazamah kana hayat kaunuhu samian ngamulazamah kana sama kaunuhu basiron ngamulazamah kana basar kaunuhu mutakaliman ngamulazamah kana nah gitu nyebutna jadi kaharti ma'ani ma'nawiyah paham burang ma'ani leneng ma'nawiyah itu gampang tuh bisa jurumiyah alfiah hese tapi bisa jurumiyah alfiah pabelit nggak gitu gampang nya kanu butuh teu laku komo kanu geulis ngena kitu nya akhirna teh neumeureuh we kehujanan ngalumuk kayak jadi duda daripada ngalumuk di imah cek duda mending ngiringan pasaran sugana dipertemukan dengan janda herang jahe-jahe amin atuh wegah nih amin lagi dawa jandaan beri nagesan salajengna ingat guys
Wa mimma yastahilu fi haqqihi ta'ala isruna sifatan. Di antawi sifat nu mustahil ka Gusti jumlahna 20 sifat. Wahia nu 20 teh addadul isrinal ula, lalawanan anu 20 anu wajib. Etang wahia al adamu wal hudusu wa turuwul adami wal mumatsalatu lil hawa dis, itu diantawisna. Adam lalawanan wujud, hudus lalawanan kidam, turuwul adam lalawanan baqo, mumasalah hadis lalawanan. Nah gitu kenapanya ya mah sok capek tang teh wajib naunggul we mangga baca sifat musalli Allah awahan bi ayyakuna jirman tuh Allah mustahil nyarupaan makhluk. Surahna hiji bi ayyakuna jirman, Allah bukan jirim. Allah bukan. Nah margina lamun Allah jirim kieu ta'khudu datuhul aliyatu qadron minal farog. Lamun Allah jirim engke datna butuh kana lolongkrang, butuh kana kokosong. Karena dat Allah bukan jirim. Urang jirim kan? Jirim. Cirina jirim butuh kana naon? Farog. Qadron minal farog. Eta nu dicalikan ku urang disebutna qadron minal farog. Allah bukan jirim. Namun Allah jirim butuh kana tempat. Menyaya pangeran butuh. Allah mah al-ghani teu butuh. Kedua, au yakuna arodon, atawa surah tina mumasalah teh Allah bukan arod. Kenapa? Kalau Allah arod yakumu bil jirmi, ari arod mah pasti enteup kana naon? Jirim. Arod makoma bil goir sok enteup kana sejen. Contoh hideung kopiah. Hideung kopiah disebutna arod, kopiahna disebutna jirim. Mangka ieu hideung mau tidak mau butuh kana jirim. Lamun Allah arod berarti Allah butuh kana jirim tuh. Sanes Allah bukan jirim. Teruskeun Allah bukan arod. Itu surah daripada mukhalafatul hawa. Salajengna katilu surah panjang. Au yakuna fi jihatin lil jirmi. Lamun Allah ayeuna masalah berarti Allah teh aya di satu jihad. Lamun Allah jirim pasti dina jihad nu genep. Wetan, kulon, kaler, kidul, luhur, hanap. Jihad sit disebutna cek alfiah. Nya. Lamun Allah teu mukhalafah lil hawadisi berarti Allah teh jirim anu aya di suatu jihad. Urang mah jirim kan dina jihad kan. Kamu dari mana? Indonesia jihad tuh. Indonesia bagian mana? Saya provinsi Jawa. Pulona Pulau Jawa. Jawana Jawa mana? Jawa Barat tuh kan barat teh jihad. Ari Ujang di mana? Abdi mah di Jawa Tengah. Ujang di mana? Di Jawa Timur. Ari Ujang abdi mah mirip Jawa. Tapi lain di Jawa. Di mana? Abdi mah di Palembang. Oh berarti produsen PMP muhun. Ayeuna jadi tempe. Nah gitu. Aulahu wajihatun. Lamun Allah teu mukhalafah lil hawadisi berarti Allah teh jihad. Allah itu jihad sanes. Atawa au yutaqayyada bimakanin au zamanin. Lamun Allah teu mukhalafah lil hadisi berarti Allah teh dikaidan ku tempat. Jadi Allah aya di luhur, di hanap, di wetan, di kulon, di kaler, di atawa dikaidan ku zaman. Jadi Allah teh batas. Mohon mustahil. Atawa autu tasofa datuhul aliyatu bil hawadis. Lamun Allah teu mukhalafah lil hawadis dat Allah bakal kasipatan ku anyar. Nya kos dat urang kan dat urang mah anyar kasipatannya hideung bodas jangkung penek montok begeng cungkring kos udin penyok nya gitu dat urang. Atawa au yutasofa
bisigori au bil kibar. Lamun Allah teu mukhalaf alil hawadis, Allah kena kasipatan ku leutik, kasipatan ku gede. Ayut tasufa bil agrodi bil af'ali wal ahkam. Lamun Allah teu mukhalaf alil hawadis, engke Allah kasipatan ku garad kudu tujuan. Allah ngadamel langit aya tujuan, mustahil tah. Allah ngadamel makhluk aya tujuan, mustahil. Allah ngahukuman ayeuna salat 5 waktu wajib aya tujuan, mustahil. Allah gaduh tujuan. Allah tidak punya tujuan. Allah menciptakan makhluk bukan tujuan tapi hikmah yang terkandung. Allah mewajibkan ibadah bukan tujuan tapi hikmah. Kitu bising hartina salah. Wa ma khalaqtul jinna jeung teu pati-pati ngadamel aing ka jin wal insa jeung manusia illa liya'budun angin supaya aribadah. Salah tang hartian cik tauhid. Mohon. Jadi lamun di hartian kitu mah engkena Allah teh aya naon? Garad. Ayat 7 sanes gitu tuh. Wa ma khalaqtu jeung teu ngatong teu pati-pati. Wa ma khalaqtu jeung teu ngadamel kaula al jinna ka jenis jin wal insa jeung jenis manusia illa liya'budun angin balu karena ibadah ka aing. Akibat disebut. Kos budak jeung inung bapak kan, inung bapak sabang budak akibat pergaulan malam gitu. Macan ngaruh tuh jangan kawin mah mustahilnya ya. Kudu paruasa Ramadan maneh sabab Allah ngawajibkeun puasa teh tujuanna supaya maneh sarehat. Nah makanya kecap tujuan teh cek tauhid salah. Allah ngawajibkeun puasa Ramadan pamang syahida minkum syahra falyasum hikmahna supaya anjeun sehat. Oke hikmahna supaya anjeun ngarasakeun bagaimana aina bagaimana kondisi nu karandapan ku zaman nu hidupna pas-pasan. Isuk lapar, beurang lapar, burit lapar, rasakeun enak kumaneh kumaha geuning lapar teh ripuh. Nah di mana merasakan lapar akhirnya di mana orang boga rezeki lebih siap berbagi jeung jamaah anu teu gaduh teh eta hikmahna. Lamun jalma teu puasa moal apareun peurihna jalma miskin karaos geus. Duh dedet sepakat di masrik nepi ke maghrib nih yang dinanti bulan Ramadan sepakat minal masjid ke maghrib adalah dur maghrib kabeh eta survei membuktikan. Tanya ke belah wetan naon di antosan bulan Ramadan maghrib gitu wetan sarua kabeh teu aya nu jagoan teh aya sugan abdi mah ngantosan hatam tadarus teh aya abdi mah ngantos pasaran teh aya ngantos kabeh ngantos kana maghrib bawa ning ku maghrib di daguan jang sagala menu geus aya teh mulai korma rujak dan seterusnya di hareup ngesila kita khusuk ngecok red kana jam jam teh kenor nanyakeun ka bojona bu sugan ieu teh jam teh akur sugan jeung nu batur tangol tinggal cokot korma teh tempelkeun abaham sugan pas ini leg-leg batal teu batal. Seperti istri keur olah bulan Ramadan ena dicicipi kemudian diludahkeun di teu batal. Paneta nempel mah lain da tapi asar. Pembatalan puasa adalah asupna benda dunia. Nya ari rasa mah bukan benda tapi naon? Asar. Gitu. Oh cek santiat isuk mah diletakan kabeh bari diuapkeun. Gagal ini. Danya Allah teu ngagaduhan garad nanti. Wa kada yastahilu alaihi ta'ala ta'ala tanya Allah yakuna qaiman binafsi. Oke mustahil Allah henteu qiyamuhu binafsi mustahil. Surahna bi ayyakuna sifatan yakumu bi mahalin. Upami Allah teu qiyamuhu binafsi berarti Allah teh sifat. Di mana sifat berarti butuh kana dat. Upami Allah teu qiyamuhu binafsi bila mana Allah tidak qaiman binafsi berarti Allah teh sifat. Ana sifat butuh kana dat kana jirim. Engkana Allah butuh kana dat. Dat eta butuh ka Allah akhirnya nimbulkeun daur. Lain daur. Ada gerahna daur hegae lah tong pas ya. Misalnya tiba heula. Kedua, au yahtaja ila muhassisin. Neng,
Bila mana Allah tidak qaimam binafsi, bila mana Allah teu qiyamu binafsi, maka Allah teh bakal membutuhkan kanu ngawujudkeun. Jadi Allah butuh kanu ngawujudkeun. Wa huwa jaid, wa jaid butuh kanu ngawujudkeun. Wa huwa bakar, wa bakar butuh kana watutung, watutung wa kaduruk yang seterusnya. Jadi kitu kan tasalsul disebutna. Allah wajib qiyamuhu binafsi. Gitu. Allah wajib qiyamu binafsi. Kumaha lamun Allah teu qiyamu binafsi? Tak kitu. Penting ilmu akal tah. Oh, lamun Allah teu qiyamu binafsi berarti Allah teh sifat. Di mana Allah sifat berarti butuh kana adat sejen. Kedua, lamun Allah teu qiyamu binafsi berarti Allah teh ayeuna butuh kanu ngamawujudkeun kanu ngawujudkeun Allah. Nu ngawujudkeun Allah butuh ka Allah jadi dawar. Nu ngawujudkeun Allah butuh kana ngawujudkeun, nu ngawujudkeun butuh ka ngawujudkeun. Ayeuna tasalsul tatabuul asya'a ila ma la nihayata laha. Gitu cek Fathul Majid ya, promosi we teman. Akang mah katalar saeutik ubar puruluk pernah nyingsian mitoha. Kudu katalar aja. Alfiyah katalar sabet. Bapak dina Alfiyah. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Lageun. Sabet we jang nyingsieunan, jang ngegebes eutik. Yaquluna katalar sabet, imriti sabet gitu. Nya dalah. Nah, karena mantekna katalar seetik. Oh, kata ceramah dipake cek waktu jago ngaji. Sakitu-kituna. Biasa. Ciri picilakeun teh teh yang bagus dina Kifatul Aqyamah ngabobodo-bodo teh. Salah jeung wa kada yastahilu alai ta'ala alla yakuna wahidan. Nya kitu deui, Neng. Kasep mustahil ka Allah teu hiji. Jadi Allah mustahil teu hiji. Sekurahna bi ayyakuna murakkaban pidatihi. Allah mustahil teu hiji. Lamun Allah teu wahdaniyat, dat Allah bakal tersusun tina berbagai juz. Disebutna kam muttasil bidat dan kam munfasil bidat begitu. Allah mustahil kasifatan kam muttasil bidat. Lamun Allah ayeuna kasifatan kam muttasil bidat berarti dat Allah tersusun tina berbagai organ, tina berbagai bagian. Aw yakuna lahu mumasilun bidatihi aw sifati. Lamun Allah ayeuna teu wahid, lamun Allah teu esa, lamun Allah teu tunggal, berarti dat Allah mirip sifat Allah kana mirip dat Allah mirip si anu. Tah jadi kitu kana teh. Sifat Allah mirip teu aya mirip teu aya. Tong hari ganing sarua mirip gen teu. Ai mirip teh mumasil disebutna. Mirip. Lain si eta mah berehna teh kos pangeran. Nah teh ngomong teh meni sae. Kadi gerah hareupeun urang ngomong teh seblok kopi. Saya eta mah berehna teh luar biasa. Meni jiga pangeran kadua. Over eta jelema. Jiga nu bating kacocokan eta. Nah nya teu aya. Jangankan ayeuna datna, sifat Allah tidak bisa diserupai dengan sifat makhluk. Tidak ada sifat makhluk yang bisa menyerupai sifat Allah. Kita ngomong saklek. Bahasa akang masuk gini kan. Sabager-bagerna jelema teu gaduheun surga. Sagalak-galakna jalmi teu gaduheun neraka. Mentak sing konsisten hidup. Biasa we. Hayang jami camerut, mangga. Lanjutkan karena Anda tidak punya kerja Anda adalah cemberut. Silakan. Mudah-mudahan Anda mendapatkan gaji dan honor. Mangga cemberut. Mana yang ada cemberutan teh geuningan teu aya reaksina. Untuk apa aku bereaksi dengan cemberutmu? Karena cemberutmu tidak menghasilkan uang. Mohon maaf. Kitu neng. Ieu mah batur ditanya teh malan langsung ngan hate teh. Aya naon sih atunya ujug-ujug geus gagal eta mah. Mah jadi pamimpin mah. Cuek. Dengan Nabi Sulaiman teh kan hiji nabi anu sadayana makhluk taluk. Oge Nabi Sulaiman teh dibere paham kana bahasa binatang. Ngobrol jeung sato teh biasa Nabi Sulaiman. Mun di dieu mah siapa jeung lauk teh ngawangko ngabdi besaretan. Wah eta mah rek diboloem. Nabi Sulaiman rek kunjungan. Ketika biji surat An-Naml kan
Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Cek Raja Sireum, hei kalian masuk karena sayang masing-masing. Kenapa Tuan Raja? Karena Sulaiman dan pasukannya akan lewat. Kamu bisa katincak sebab dan pasukan aja brag. Eta anda nak kurang mau. Nang urang bang. Oh kudu bejakeun aslina. Sedangkan jarak Sireum jeung Nabi Sulaiman teh kan ribuan mil. Akhirnya Nabi Sulaiman patabas sama dohika. Mesem gumujeng bawa ningku nikmat bisa memahami bahasa naon. Akhirnya ngadua Nabi Sulaiman, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardoh. Doa sujud syukur teh. Akhirnya Nabi Sulaiman mesem. Nah lahir weh tafsir Al-Jawahir. Diproses dengan tafsir Al-Jawahir. Jarak Sulaiman jeung Sireum ribuan mil. Maka lahirlah alat telekomunikasi, hubungan jarak jauh. Jadi ayana telepon, ayana handphone tina Quran. Adapun profesor-profesor bukan pencipta tapi penemu. Mangga sok. Penemu gaya gravitasi bumi, penemu listrik. Ini gagah Sir Philip Isaac Newton, penemu listrik James Watt, penemu yang eta teh jauh jeung tukang rongsok sadua mangi da pikiran atuh ieu mah anu kitu patut ditalai Nabi Muhammad jeung nasabna teu katalar gelo maneh penemu pencipta mah ku hiji patirus samawati wal eta pencipta mah khaliq itu. Jadi telepon jeung handphone itu tina Quran kaset sadayana. Mangga meuli tafsir Al-Jawahir mirah da. Sakitulah hargana. Kemudian Nabi Sulaiman ngirim surat ke Ratu Bilqis melalui seekor burung. Burung apa? Hudhud. Maka delin Japati. Hudhud dia mah. Japati mah Japati. Ya abdi mah kemarin ngirim surat ku Piit. Oh kitabna. Hudhud lain uspur, lamun uspur artinya Piit. Imah Hudhud. Kirim surat. Isina suratnya innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Lamun dibaca bari husu jang wanita yang kita inginkan akan bertekuk lutut mengemis cinta. Jaja sok teu percaya mah. Iya jalah ka Akang. Insyaallah ini mah pasti ngudag lah. Hudhud kan hadir enaknya pangantar ke surat. Kemana tuh ke penguasa itu tuh awewe pas kirim kita kan lalahunan tuh Nabi Sulaiman ngirim surat ke Ratu Bilqis melalui Hudhud. Lahirlah pos kiro dan kantor pos tidinya Quran aya kabeh jang bentar dina surat Al-An'am ma farratna minal kitabi min syai' saur Allah dina Quran eueuh nu eueuh kabeh aya sederhana. Akang katos diulam ngawas ku rektor kampus teknologi jalur cek rektor teh Pak Abdurrahman ya setiap acara PHBI saya paling 5 menit hadir ya. Tidak sampai selesai. Emang kenapa Pak? Malas aja ya. Tapi sekarang saya minta ceritakan teknologi versi Al-Quran. Oke, makanan saya Pak. Sajam setengah tuh balik yang rektorna pek-pekan kurang. Nyeritakan teknologi nah anak Quran aya kabeh gitu gampangnya gampang Kang Ari eta cenah ari jet tempur segarupa aya al-hadid na Quran ge al-hadid mah lain emas besi fihi ba'sun syadid wa manafi'ul linnas aya kabeh na Quran bade nyaritakeun mangga sok tinggal asal ge ya Allah ya Rabbana geus aya kabeh kasepanya kedua we urang ngan urang mah bisa maca teu apal eusi sakitu sebab dunia dibagi dua ku garis katulis tiwa nu belah kulon mah apal eusi teu bisa maca nu belah dieu mah jago maca teu apal eusi ciri jago maca idhar salah dirojok bibirna miu waliu rojok langsung mangga ketat maca jarago dimusabakohkeun tapi eusi teu nyararaho urang kulonna lain Yahudi mah keuna teh bisa maca yang penting eusi sok tingali senjata mutakhir kiat tempur pesawat siluman juga tapi ka ayeuna kendaraan amfibi bisa teuleum ka laut manehan bisa handphone batur nyieun urang ngaruksak gitu kan bukti kan
Entar dina surat Ar-Rahman, ya ma'syarul jinni wal insi ini statoktum angtang pudu min aktoris samawati wal ar pangpudu latang puduna illa bisulton. Sultan teh tidak akan pernah bisa menggali apa yang ada dalam perut bumi, rek aspal, rek nikel, aluminium, bauksit, emas, logam, perak dan seterusnya, illa bisultan, kecuali punya sarana dan prasarana. Tak urang teh kurang modal lah lempeng nama segitu. Otak pinter modal kurang kegeh teh jadi. Ya. Nah itu ngaji teh, nggak segitulah. Nenengnya santri mau ulah eleh. Bajuan harus nah gitunya CO2 apa CO2 gitu biologinya bioslohos aneh salah jengna aw yakuna ma'ahu fil wujudi mu'assir atau musirun mustahil dina wujudna Allah aya nu mere pengaruh jadi mustahil aya makhluk bisa memberi pengaruh sadayana makhluk teu bisa mere pengaruh mereka mari pupuk teu bisa mere pengaruh karena subur nu nyuburkeun Gusti Allah pupuk hanya dina tijan mah pupuk hanya sabab jeung ikhtiar bahasana dua obat teu bisa nyehatkeun sabab obat teu bisa mere tapak nu nyageurkeun Gusti ngan obat mah disebutan naon sabab jeung ikhtiar kiai, guru, ustad, dosen, rektor teu bisa mencerdaskan murid. Guru teu bisa minterkeun murid. Nu minterkeun mah Gusti Allah. Guru mah tibang sabab jeung. Nah, kitu tah. Ieu. Kenapa? Jadi geus dibaladah ku tijan asup kana ieu teh kana sanusi teh keukeuh leneng. Mane mau kamajuan. Capek-capek ngomong urang. Ya Allah ya Rabbana. Teu aya mere tapak teh aya. Teu aya mentak padede urang mah tugas syariat teh sing naon tugas syariat teh sing fokus entong mikiran hakikat entong mikiran buah itu ieu kumaha kewe moana nah margina da urang mah teu bisa memberi pengaruh teu bisa oke lu abdi mama santri boga santri sakitu-kituna nih barlat teh kabeh entong kitu ngomong teh kos manehna pinter nya teu cereuh daun mere tapak teraskeun mendidik ngajar teraskeun sebab berbahagialah bagi orang anu ku Allah diberi nasib jadi pendidik jadi guru mahal guru mah boga gelar terhormat pahlawan tanpa tanda jasa telat gaji tengah guruan oh sorry bener teh malam kurang 4 bulan teu gajihan gitu kan wa kada yastahilu istilahnya ada enak wa kada yastahilu alaihi ta'ala al-ajzu an mumkini ma salajengna mustahil deui ka Allah apes jadi Allah mustahil apes tina mungkin naon wae jadi segala mungkin sadayana ge wujudna dengan kudrat Allah mustahil ka Allah apes tina mungkin naon wae salajengna wa ijadu syai'in minal alami ma'a karohatihi liwujudihi ay adami iradatihi lahu ta'ala salajengna mustahil deui mustahil Allah ngawujudkeun sesuatu alam berdasarkan kapaksa Allah teu kasipatan ku kapaksa mustahil ana mustahil kapaksa berarti wajib iradat au ma'aduhuli awil goplah salajengna Allah mustahil ngawujudkeun makhluk mana wae dengan dasar poho teu aya bahasa kieu Gusti ning si eta mah banal oh poho euy kajieun oh teu aya adanya aya kieu bahasa unggul nya ari nu soleh ciptaan Allah aya nu banal kejieun lain
lain kajian ijideun atuh katanya kadanya ulah ngomong gitu ya lain urang teh ngadua teh da budak teh hayang lalakin awewe jigana pangeran pohon ya ulah gagap eta ngomong sok aneh salajengna aw bitali atau logat alasan tacannya tacan aw bitalili atawa kalawan ngelatan aw bitobai atawa kalawan watak bari surah jalannya salajengna mustahil Allah kasipatan taklil mustahil urang mah teh mustahil taklil teh kieu ada udang di balik batu urang mah teh mustahil nya kunaon make mere permen kasih eta ada udang di balik oncom Allah mah teu kasipatan taklil teh gaduh elat naonnya jika bener teh ngomong naonnya alasan Allah ngadamel Fir'aun teu aya taklil teu aya au bitobai nya teras mustahil ayana makhluk dengan watakna teu kaya nyebut kitu tah oh da eta mah ayana teh dengan nalurina teu aya teh kecap nalurina pelebah tauhid mah sadayana ge diwujudkeun ku saha diwujudkeun ku Allah bukan dengan watakna ayana sesuatu teh cenah eta mah ku watakna we teu aya kabeh kersaning siapa kersaning Allah lamun Allah ayana lamun aya makhluk ayana ku watakna lain diwujudkeun ku Allah mustahil bitobi tah ini wa kada lan kaya mangkono al ajzu entos itu mana kan entos entos poho tricirian yastahilu alai ta'ala jahlu salajengna Allah mustahil bodoh berarti lawanan sifat naon tah ilmu Allah mustahil bodoh urang mah teh mustahil sabab bodoh aya duanya neng hiji aya bodoh murakkab kadua aya bodoh basit tamah tinggal ieu kusorangan dina Ghayatul Usul ge aya seperti perbedaan antara insan jeung naon bashar ayana dina Ghayatul Usul ban bahasa jelema teh aya dua nya Arabna teh hiji insan dua naon bashar seperti dina surat Al-Kahfi qul innama ana bashar bahasa insan dina surat Ad-Dahr hal ata alal insani hinum minad maka insan itu kan kenapa manusia bahasa Arabna bashar liduhuri jildihi cek Ghayatul Usul sebab manusia mah kulitna tampil eces tinggal itu kan renengkeun jeung monyet mah teu kaciri kulitna kalangan bulu tuh mentak monyet mah lain bashar kedua manusia itu bahasa Arabna insan karena likathroti nisyanihi manusia mah banyak lupa pohoan karena tugas gitu eta malaman ngaji hees wajar manusia jadi Allah mustahil bod wa ma fi ma'nahu bimaklumi ma oge sesuatu anu samana dengan bodoh karena maklum naon wae mana mah samana jeung bodoh don syak waham nah don syak waham itu sama ada dengan bodoh jadi Allah mustahil don Allah mustahil syak Allah mustahil waham perbedaan antara don syak waham tidituna yakin dijelaskan ajamul jawame juga hiji yakin roji 100% marju 0% don roji 75% marju 25% syak 50-50 50-50 waham jumpalikeun marju 75 yakin 25 bijil we qaidah al yakinu la yuzalu bisyak kitu barinya neng salajengna wal mautu Allah mustahil naon maut mustahil Allah maut urang mah pasti kenapa mustahil karena hidupnya Allah bukan dengan ruh wasomamu Allah mustahil torek ieu mah tong tarik teuing cenah ngadengieun nganggap torek ka pangeran teh atau ngadua puting sorangan di paimaran masjid ya Allah kenapa nasibku tidak sama dengan Jokowi kenapa aku dilahirkan bukan jadi anak Jokowi aku dilahirkan jadi anak Mang Udin ini cara wokan kosket lalaunan
ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah, lalaunan we ngadoa sorangan. Ya Allah, kenapa hidupku begini? Oh jadi curhat ya temennya. Aral sama aral ngadoa. Ya Allah, seseorang setelah aku istihoroh teh tina istakhoro yastahiru istihoroh, jadi lisinil istif'ali jama'ani li tolabin siratin wijani, jadi istihoroh teh sin li tolabul khair, jadi istihoroh teh mencari kebaikan, bukan dengan sholat. Sholat mah eta mah ba'dun min aprodihi, bagian kecil dari yang terkecil. Istihoroh mah al-baqarah wasta'inu bisobri, atau di hadisna la khoba liman istakhara wala nadima liman istasyara. Nah, muhtarul hadis. Istihoroh, ya Allah, setelah aku istihoroh dengan doanya, ya Allah, jikalau dia baik untuk duniaku, untuk agamaku, maka permudahlah, dan jikalau dia tidak manfaat, tidak maslahat untuk dunia dan agamaku, maka jauhkanlah, tapi aku minta pengganti yang lebih baik. Jiwa dedet ke pangeran itu ngomong nantinya. Gitu eta istihoroh, bukan nama Majmu Syarif, lain Mang Syarif itu tukang bubur eta. Intinya istihorohnya istihoroh. Tapi kade istihoroh lain patokan hukumnya. Patokan hukum tetap kur 5 wajib, haram, sunnah, makruh, mubah, tamahan we ku jamal jawame khilaful aula nya. Teu aya hukum istihoroh. Istihoroh mah disebutna minta bocoran ka Allah, tah kitu ngomongna. Bocoran perkara gaib yang jadi dohir gitu. Gusti sia teh pisaeun piaweuneun salat teh peuting teh. Sholli rakaataini istihoroh. Allahu akbar. Qul ya qulhu langsung ngadoa heupe sare. Papa ngejeng eta awewe teh. Bari obrolan teh, Neng, kenapa aku memperjuangkanmu sampai titik darah paling penghabisan, tapi Neng tidak ada respon sih, kenapa? Kumaha cek eta awewe teh malan samping batik mega mendung cara cat warna cale. Ah punten lain ampik lain umum da amat barang bere. Sia kacau men. Aya camplang. Aya kitu. Oh ternyata laki-laki mereket jahe, bukan wanita anu teu bogoh, urang yang tidak pengertian. Da istri mah disebut oge dulang pinane cek Sunda mah. Dicana kawetan milu kawetan ka kulon. Kumaha urangna? Manya aya makmum mihlan imam, teu sah tah lamun 2 rukun anu panjang. Kitu nya kade. Wanita bukan untuk dicampakan, tapi wanita untuk dimanja dan dicinta. Cek santira teh dengekeun tah ka ngomong cenah. Urang teh ngan dijieun ke keset we. Tidak boleh. Nabi itu sangat mengamanatkan wanita. Kamu mengambil wanita dengan kalimah Allah. Mana? Wa ankihul ayama minkum, atau pangkihu ma tobalakum, atau zawajna kana surat Al-Ahzab. Mentak segat ijab kur 2. Ankaha jeung mentak ka ankahtuka wa zawajtuka binti bimahri kada, kita cepat tungguin kudu 2 kalimatna. Tak naib masuk diborong kabeh ningan, aku nikahkan dan kawinkan tah eta teh ankaha jeung tajawaj tuh. Gitu ya pokoknya mah nya nya nu baru ka kabogoh nya wayahna we ulah sok membagi cintanya. Ai teu pajang deui mah syukuri apa yang ada. Itu kan nya. Akang mah kumaha teh kieu pan dina surat Ibrahim ayat 7, wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum min anabi. Nah, di mana urang boga kabogoh hiji disyukuri engke pasti jawabna la azidan ditamahan pasti. Lain tamahan fisik sifatna makin solih asa gagal paham. Kenapa jawabna make lam sabab cek alfiah di mana kumpul syarat jeung kosam, maka jawab nu pangheulana mentak la azidanakum jawab kosam bukan jawab syarat. La ing sakartum lam kosam jeung in syartiyah jawabna make lam la azidan, lamun ayeuna ieu jawab tina syarat in pasti mau make lam. Ku sabab la azidan berarti cek alfiah jawab tina kosam. Jawab syarat mana? Jawab syarat dibuang. Naon margina? Nuduhkeun ku jawab nu aya jadi tak keneh. Tak eta botak jeung gundul lah. Tak
gitu di mana gaduh nikmat syukuri, gaduh kabogoh senda urang jarampang curug kembar syukuri, kedaguan weh la azidannakum boga deui baru kurang citengkor. Nah eta bener buaya komodo eta. Akang mah tidak pernah membagi cintanya. Di kapung gue kabogoh batu di hiji akang 40 bae lagi. Oi laku sok iri yang gitu. Alhamdulillah. Paling resep akang mah baheula keur di pesantren ngabogohan bukan kabogoh. Paling resep. Kabeh baper. Nya. Ajungan dararatan rek mulung minantu ka akang. Mung. Make mung bahasana ge mulung, berarti aing dipikeun. Aya we bogan kabogoh heureuyan efek teh daekeun kamu bukan calon istriku. Kenapa? Maneh mah boga kabogoh daek dibogohan ge geus boga salaki paur we nyeleweng. Oh nya akang ngaji mantek dek teh kieu oge cenah teh harti oge. Ternyata tina sekian hanya satu inung si Lutfi. Tah gitu. Eta oge ngadorong-dorong we atuh pacan bilih tos bosan mah milarian deui. Moal cie teh hiji mah. Ya Allah, geus loba ting da angeun jeung akang teh geus teh kadahar kadang batu ge. Mah urang we. Padedenya padede teh. Allah mustahil maut, Allah mustahil torek to, Allah mah teu torek. Sing yakinnya di mana urang ngadoa naon wae rek ku Arab, rek ku Sunda, Jerman, Hong Kong dan sebagainya. Allah uninga, Allah nguping kana doa urang. Sing yakin. Ning can hasil Allah uninga kamaslahatan urang. Maneh mah geunah keneh dikieukeun cik pangeran. Teu boga motor, maneh mah mending keneh kitu tara liliaran ibadah we jeung ngaji. Dibere motor nu babaturan ge sama kabari nabrak geuningan. Tuh kan piamekeun pan jadi aya biaya kadua kanya Allah tah. Ini sok goreng sangga ka pangeran teh pusing deh kah. Terus wal umyu Allah mustahil lolong, Allah teu lolong. Allah teu lolong patedi. Bisi kieu kenapa orang lain gampang mendapatkan istri tapi saya mencari kesana kemari kok ketemunya dengan kegagalan sih? Itu surahna 2. Surah kahiji dari pribadi urang, surah kedua dari nasib. Itu kan ya. Allah teu lolong. Patedi saurau contohnya punten. Bukan aku tidak mengirodatkan Anda menikah tahun ini, tapi ada hal yang paling baik sedang menunggu di level atas Syahrini. Oh cepat buah-buah berkah video gitu, berkah ngarekam. Amin atuh. Karunya dah. Gitu. Itu ditawaran siswina embung, tawisan guruna alim, dipapai ku akang teh idrokum prodin tasawurin wadat tafsirin musim kunaon. Ternyata pada ini masih kena mengenang masa lalu. Pernah kecewa. Kenapa pada dia terlalu hati-hati? Karena takut jatuh di lubang yang sama. Tak gitu bahasa. Ulan ngerti tak? Tak gitunya. Mudah-mudahannya jadi jodoh Ulan. Andika langsung melotot. Teh. Urang kakarak nyirian make matlab gitunya banyak yang puan guruan we di BN kawin henteu salajengna wal bukmu Allah mustahil pireu era boga pangeran pireu geura mustahil Allah mah teu pireu berarti mutakalim. Terus wa'adadu sifatil ma'nawiyati wadihatun min hadih. Nah lalawanan sifat ma'nawiyah ecesna ku sifat ma'ani. Lamun paham sifat ma'ani dengan mustahilna maka sifat ma'nawiyah pun akan paham dengan mustahilna. Tinggal gitu. Wa amal jaizu fi haqqihi ta'ala sifat nu wenang ka Gusti papi lukulli mumkinin aw tarku midamel sakabeh mungkin jeung teu midamel ka Allah. Allah ngabeungharkeun
wenang. Allah teu ngabeungharkeun wenang. Allah ngarijgian wenang. Allah teu ngarijgian tong protes. Abdi mah usaha teh ngan gagal wae dengekeun ta cek tauhid. Allah nyukseskeun maneh wenang, Allah menggagalkan maneh wenang, teu wajib. Make komen ka aing cik pangeran maneh mah. Abdi mah aurod we hasil henteu ngaijabah teh wenang. Teu wajib. Upana dina Quran ge ud'uni astajib sok arek make Quran tadi. Ud'uni astajib lakum potongan ayat surat Ghafir ayat 60. Memang awalna ayatna ayat amar ud'uni berdoalah kalian ke aing surah Allah. Astajib jawab amar. Astajib fi'il mudhari ngaran fi'il mudhari mah jamana kur dua imah hal wa imah istiqbal. Nah teh pasti ngajeunah. Jadi ngaijabah doa teh naon? Wana. Gusti abdi teh ngadoa wae dina iana tu talibin. Allahumma zawijni zaujatan solihatan parjuha mislul bab. Ayana iana kitu aya sok teh jijieuna akang mah. Buka ku sorang kayak papanya pasti penasaran kali dibuka kalau bah mana nu tadi teh. Ya Allah nikahkanlah aku dengan wanita solihah yang kemaluannya sama dengan pintu. Namun kemaluan segede pintu jangan bengker anti perang. Nah ternyata iya doa jodoh teh sekeneh wae tauhid pakai tauhid. Oh abdi mah moal eureun ngadua. Abdi mah moal eureun aurod sabab ngadua ijabah ka Allah naon wenang sing telek kade budak urang disakolakeun eta mah di kelas 1 teh naik-naik atuh batur ke kelas 6 ujang ning betah-betah ting guruna geulis Pak siap ceureuh ieu budak teu naik-naik wae teu pinter-pinter minterkeun ka Allah naon kudu kitu tauhidna engkena moal nyalahkeun pangeran jadi muwahhid geunah geura hirup buktoskeun we lain urang mah pusing boga pamajikan hese diomeanana endeu kos teu manehna geus lempeng kitu malikeun jadi geunah teh membeutkeunana nah gitu jadi moal aya kata ngeluh geura make tauhid mah moal sadayana pasti emut ka Allah salajengna wa amma burhanu wujudihi ta'ala fahudusul alam. Nih kasep tinggalikeun jeung iman naon dalilna sifat wujud. Dalilna wujud Allah adalah anyarna alam ya. Jadi wa amma burhanu wujudihi ta'ala fahudusul alam. Dalil wujudna Allah adalah anyarna namadina li annahu lam yakun lahu muhdisun bal hadasa bi nafsihi lazima ay yakuna ahadul amrayni al mutasawiyaini musawiyan li sahibihi rojihan ali bila sabab. Lamun dikira-kirakeun alam eueuh nu nyiptakeun, lamun dikira-kirakeun makhluk eueuh nu nyiptakeun, dikira-kirakeun ieu makhluk teh ayana teh kusorangan cileg langit langsung aya bumi langsung aya mangka bakal ngaistil jam salah saja dua perkara anu bersamaan anu siri sarwaan mana ngunggulkeun tanpa sabab engkena ieu alam ngomong abdi mah ayana kusorangan dirojih teu butuh kana sabab kan wa huwa muhalun eta teh naon mustajadi. Dalilna wujud Allah adalah anyarna alam. Lamun alam teu anyar engke matak ngaistiljam alam teu butuh kanu nganyarkeun alias makhluk teu butuh kanu ngadam mustahil eta teh. Wa dalilu hudusil alam ari dalilna alam anyar mulazamatuhu lil aqrodil hadisah. Alam anyar dalilna alam anyar sabab alamah ngamulazamah kana a'rod anu anyar mana min harakatin wasukunin alama sok gerak sok cicing sok gerak wa ghairihima yang luar ti harkat jeung sukun. Sedangkan wa mulazimul hadisi hadisun setiap perkara anu ngamulazamah kana anyar berarti natijahna anyar. Jadi natijahna alam anyar tak al alam mutagoyir wa kul mutagoyir hadis yuntiju ana alam hadis. Wa dalilu hudusil arodi ari dalil anyarna arod musahadatu tagoyuriha
arod anyar dalilna nya saksi robah mana min adamin ila wujudin wa min wujudin ila adam aya arod mah aya eueuh aya eueuh aya eta arod berarti anyar. Wa amma burhanu wujudil kidam lahu ta'ala jeung anapun ari dalil wajib kidam ka Gusti fali annahu law lam yakun qadiman lakan hadisan lamun Allah teu kidam berarti Allah teh anyar. Di mana Allah anyar payap takiru ila muhdisin berarti Allah teh butuh kanu nganyarkeun. Di mana Allah butuh kanu nganyarkeun payal zamud dauru awit tasasul engkena matak istiljam kana daur jeung naon tasasul geunnya. Salajengna wa amma burhanu wujubil baqoi lahu ta'ala jeung anapun ari dalil wajib baqo ka Allah taala pali annahu law amkana ayal haqqul adamu lantapanhul kidamu lamun Allah kakenaan ku eueuh berarti Allah teh teu kidam. Nomor gina likaoni wujudihi hina idin jaizan lawajiban lamun Allah kakenaan ku eueuh lamun Allah teu bako berarti wujudna Allah jadi jaiz tidak wajib. Ya Allah ya Rahman wal jaizu la yakunu wujuduhu illa hadisan sedangkeun weunang ayatna adalah anyar kaipa rekumaha nyebut Allah anyar wa qad sabaqo qoriban wujubu kidamihi ta'ala wa baqaihi cikeneh dieu dicarioskeun ku ulama bahwa Allah wajib kidam jeung baqo gitu kan. Salajengna wa amma burhanu ujubi mukhalafatihi ta'ala lil hawadis jeung ari dalil wajibna Allah mukhalafatul lil hawa pali annahu law masala syai'an minha lakana hadisan teh cenah tacannya tacan mantu salawe yang isukan ngarah nu ngaji penting teu miluhan isuk saribatola watruk minal azwaji man masa adat fitaatin wakhtar azuban fadila lisala mati dunya khisalun arbaun gufrun lijahlil qaumi man ukata jahala wa takunu min saibil unasi aisa walisai binafsi kalil unasi badila wa ta'ala man ilman yusahihu ta'at wa akidatan wa muzakal qalbi